Aya nu mere wajit euy. Tah. Ya wajit ya. Budak ngora mah nyarahun kita ngaranna wajit. Tah nu kitu disebutna wajit, wajit. Wajit anglo. Angleng, wajit angleng eta. Bahanna tina ketan, bro, ieu teh tuh. Tina ketan bahanna. Tuh. Ngeunah ieu pisan ieu rasana euy, wajit ieu urang resep pisan tah. Ieu mah leuwih ngeunah tibatan Lumiere, pokona mah ning aya naon teh nu roti-roti viral euy, kue-kue viral cek aing mah ngeunah keneh ieu euy. Tah ieu teh lain naon budak ngora ayeuna kunaon teu resep nu kieu teh lain ku masalah ku teu resep euy, euweuh langka nu kieu teh tah jeung teu nyaho rasana. Budak ayeuna mah sok sagala teh nempona kana western western we ari ngomong bahasa Sunda ari makanya nu resepna western tah ieu nu kieu nyebutna wajit angleng. Ngeunah euy. Ngeunah ieu mah. Ngeunah ieu euy. Tah ieu kahakanan urang Sunda mah nu kieu. Aduh. Aduh, til. Ieu mah naon nepi kana tulang euy. Mun cek si pamungkas mah to the bone ieu mah cenah ngeunahna ge. To the bone. Nah. Oh, tina bungkusnya tina daun jagong euy. Daun jagong. Bungkusna ge lain tina kertas wajit nu biasa lain ieu mah. Nah. Mantap.